Jaya Sapara Kanca badan raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyata Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng para mitra karangan Bapak Tatang, Bapak Tatang. Bayu sadare Koswara para wargi lepat. Karangan sadare Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 53. Cipta asup di kajero imah langsung ka kamar peragi manehna mujas medu. Gur nyengit purpuyan kalawan meuleu menyan sagala manis segede peureuh. Geuyeu wae. Pogoh wae aya drohangan ukur 2 meter kali 2 meter tepak seungitna menyan nu dibeuleuh. Disuhunkeun bantuan ka para lelemat lelembut. Para emah, para karuhun supados pamaksa dan nyihim kuring biasa dina kanan. Subados laksana anu ditaja kitu. Hayah. Mun hapunten sadia acana upami disim kuring baseur ngaganggu ka mah kitu. Pokna kicipta bari jeung acung-acung nyemah sagala. Nati barakatak luhureun aki cipta kadenge sora-sora ting barakatak ting. Anu pecing cikiki. Sora sawareh ngahaha. Sawareh make iirihilan siga sora kunti. Kaayaan di jero kamar pikasieuneun geuman. Mata keung tapi aki cipta teu obah tina diukna. Manehna tuluy acung-acungan nyembah bari jeung sumamat ka bangsa lemat lembut. Ka bangsa dedemat dedemit. Pamuntangan diri manehanana atuh beuki saheng jadingian eta tempat. Malah kamar karasa inggeung lieur anu kaganggu ku eta kaayaan pikirna manteng. Apunten. Lieur anu rek runtuh najan kitu aki cipta teu obah teu kaganggu eta kaayaan. Pikirna manteng muntang kala lemat lembut nu diamatna. Ngarahasil maksud tina kana naon nu diseja ku manehanana. Mondong jalembang sagor maksud anu gamakal dina kana. Wangalak sana jibna. Nu penting saya wasna aniga dejauh nigami. Agar saya wasna aniga nyemah ngagami. Minda nyulung ngagami. Nu ngomong soal ngalak sana genggah yang nijari. Ren. Nu kulak mangani manduan di alam goib. Nah nginyuk. Para mitra kadenge sora lalaki hareng rada ngirung sorana ngandung sima nu matak pikasieun. Aduh nuhun sun. Namun mugi salira kersa masihan terang saha tea salira mah de sun. Rumah sata karang ngadenge sora si emah model kitu ngirung. Sigana para mitra sadaya. Mahna kaserang upanyawat. Aki cipta can apal kana.
matak nanyakeun saha-sahana bisi salah nyebutkeun. Mulia nungga jenah mag mah kulimis anwangkuk nyemahsir hiris ngungulani bandu saban wangbu anuna gula regu balik gamma maduhan misi alam alam kulim muli ima sora meninggah heos para mitra kadinya sora ngahiung mengamli war-waraan menitarik ngejauhan eta tempat lir ibarat sora kole cermai. Keayaan bekilila jadi tenang atu aki cipta ngusap dada. Bari hatena ngarasa sugema alatan tarekah manehanana kat tetela tumu bajir. Yakin bari sasil munggu sasil komo. Lantaran kunyi sari bari segi dibere duit loba. Malah cenah rek dipanginkan gedong sagala. Hehehe. Menyigis posen aing cicing di imah butut kia. Hayang gedang ajaran cicing di imah gedong si gerong nu alus. Aduh. Wawang jeung eusina protek sagala. Tapi aing yakin bakal hasil maksud kakal ka dina kanan. Lantaran najan kumaha tarekah aing tara nepi ka gagal. Cik Aki Cipta ngomong sorangan bakating ku bunga. Ngomong dibarengan ku surasuri cengar-cengir sorangan. Lain bobohongan sigana keurmanehna bakal mangrupa hiji kabagjaan lamun hasil maksud. Ku jalan gaib upamana naon dicita-citakeun tina kanan. Kalain kajenting sigana Nyi Imas mah gering atawa jauh oge ti sukma nu penting misari bisa laksana ka sukma. Urang tuna heula kaayaan Aki Cipta nu keur suka bunga bari pinuh ku kayakinan. Ya naon nu jadi cita-cita jeung harepan manehna bakal tina kanan bakal laksana sapanehna. Kacuturkeun kaayaan Bahdira di lembur Ciulur. Dina peuting ieu najan kaayaan geus pohara peutingna. Gesimpe naker tapi Bahdira pagawaianana nganyideuk bae sorangan di tengah ima. Da kitu deui pipikiranana betu tenang pisan. Lantaran hatena inget bae ka sukma nu keur aya di Bandung. Geus heubeul tacan balik-balik. Ambu emeh nu waktu tadi sore kene geus asup ka ngon. Lantaran basa manehna ngalilireng di jireunana. Eueuh nu jadi salaki. Geuwat we hudang tuluy kaluar. Ari pek teh kumanehna katempo geuning Bahdira masih keneh nyileuk. Di patengahan imah nyarane kana bilih kamar bari nanggeup tuur. Katempona si geun jararauh paninengan. Atuh basa disampeurkeun oge ku ambu emeh nu saterusna diuk jijirinana. Tiba ngareret sasareta ku Bahdira di harita teh para mitra. Pun tibang direret sareret ku Bahdira. Saterusna Bahdira ngahuleng deui kawas anu parna umaresawangan. Tentu hal etana datangkeun hiji kaheran pohara keur ambu emi. Abahna kunaon si ganu haleng wae kitu geuning si ganu jararauh panineungan geuninganan. Keur mikiran naon atuh abahna teh ieu? Pokna ka ambu emi tumanya bari ngagebig-gebig leungeun salakina. Ingat wae ka si Ujang kami teh puguh. Temah Bahdira. Padahal weh, tuh balik-balik. Mumatuh. Kenapa kudu dipikiran teuing da budak lalaki ieu abahna? Jeung ari ditupana aya mamangna jeung bibina. Heueuh, aya mamangna jeung bibina teh mah. Tapi abahna ti dieu rek nyusul Nyi Imas, kumaha lamun Nyi Imas katutuluyan amekeun kana kurang. Kumaha mun tuluy punung balang kami masuk sieun kumaha babakunya mah. Jeung sajabana ti eta di kami teh jadi ingat wae di ka Nyi Imas. Duka bakal ngalaman nasib naon budak teh nyabet asa melangkang wae dina kongkolak mata. Katempo wae ku panon batin bari kami babangun anu meunang katunggalaan jeung kasangsaraan kitu. Perkara sukma yeuh keun bae lalaki tentu bakal bisa nangtukeun sikep jeung pilihanana. Muga-muga sing aya dina kasalametan najan pajauh jeung urang jeung jadi kolot. Malah mengenai imas buat kawas ngalah lewe kami gaya melang ingat wae kami imas abahna hutan jarwa di mani nage Bahdira mereret ka amuna benar ya malah maka impikin dina puting kamari imah can aya waktu dibejakin ka abahna teh ya mendaik ngadengi kunana ayin aku ambu baris dicaritakin gaya ya nyatang duwe jirgepkin ngejinjing impinan atungan ini teh
Iya, geranya ya, kain pikirin ku kami teh si Ujang jeung Nyi Imas teh masing-masing bawa mobil. Tapi bet jadi pajauh, iya. Jadi beda jurusan, hiji ka kulon, hiji ka wetan. Contohna mamun mobil si Ujang mah teu kumaha naon, gangguan naon-naon salamet nepi ka tempat tujuan. Ari mobil nu dipake ku Nyi Imas make tabrakan sagala. Lain ge tabrakan, ge tang ieu mah nabrak cadas sisi jalan. Nanggupi gawir ka nunang tawing. Geus kitu mobil jadi macleng kapalebah ka tuhun nang rupa jurang. Nepi ka ngagubragna ka handap. Geus kitu bakat tingkur rewas jana. Ambu jadi lilir tina sare. Lapur impian teh teu kanyahoan terusna. Tah kitu ngeunaan Imas nu ka impi ku kami cabahna. Panjang lebar amu Emil nyeritakeun impian manehanna di peuting kamari dicaritakeun sajentrena ku Badira. Waduh, waduh, waduh. Buah-buah nunya, ui, kerumunan katungalan, ini mas di ambuna. Singku mah onam abahna waktu ingering budak teh terus merenang ditungguan ku Sukma tapi ka Sukma ngampung ngawa balik-balik gitu si gana pangan Sukma uwa balik wajah abahna kumaju lamun urang teh mau isukan maka Bandung manehna setuju lah kuring mah lagi ngilu gilu nih apa kere boga iya nang ngawa Suma jadi maknya ditinggalkan. Udah mau bener ngenalkan Pak Turwai Matu, mending ya abah nawa sorangan kali itu ngarah bisa gagancangan. Jabatin yang teh kudu dipuguhkan kaya Nyi Imas nak itu abah na. Oh dipuguhkan kumaha dipuguhkan teh. Badira tumanya nyusul tepus omongan Ambu Emi. Dipuguhkan tanah manehna bener-bener daikun di kabin ku Sukma atau hente. Mungkin bener-bener daikun sekalian ya badamikun. Memang ngajeng bibirnya Sukma di Bandung, irah waktu nak kerkawina. Kain kudu kumaha cara-carana, tak gitu. Lamun puguh kaya Nyi Imas jeng sepuhna, lamun sakira Nyi Imas mungen, atawa kolot nanti satu juhun. Ya ulah, tak gitu abahna, ngarah perlu kasabut surat kalampa. Bari neang, atawa ngalongok Nyi Imas ge, bari muguhkeun soal eta. Duh, bagja mun tulus deukeun we lah. Urang pasrahkeun ka kinana we jeung Nyi Bibi lah. Si maranehna aya ngawinkeun diri tu mah teu naon-naon kabeneran apan Sukma dipikanya pisan ari kumaha teh kabeneran nana jeung bibi teh teu boga budak deui rek kuliah kumaha indit tu abahna or isukeneh we ngarah teu panas teh di jalan babakuna mah jeung ngarah isukeneh datangna ka Bandung da kitu nya alus atuh memang kudu isukeneh keur jongjon antara Ambu Emeh jeung Badira ngarobrol paralak kana suhunan imah anu maralak tari meupeuskeun peuting nu sempet. Badira jeung Ambu Emeh puguh patincuring hak ngadengeta sora nu maralak kana suhunan imah. Duanana pating cari. Sieunnya kuring mah abahna. Pati nu maralak kana kenteng aja naonnya. Nyaho teuy ngatudak kami kitu apa ladu. Tapi siga-siga lemah kusik atau watarneng. Tapi kusik di mana atau watarneng di mana ni heran deh. Wah nunggu urahan mah abah na. Doi ngaduh. Kami buat sekeng itu dirinya. Badira para mitra ngabiri gini. Lelaki-lelaki borangan. Geus puguh kami matu siun geti tatali kene. Ya abah na ngadak-ngadak siun gengkeng. Kuman udah sayang atuh keluar kaditu. Jangka luar kumaha imanehnya. Sengilang peting-peting panjide. Kenapa atuh dah di lembur sama mau ayah naon-naon atuh. Neang nanti peting oke penasaran kami wasiun ayah naon-naon kumaha lamun namun jahat. Imanehnya atuh keluar na bareng gak didu. Ngarai batur baku kumaha mau ayah naon-naon. Ngarai tesian teling orang teang itu barengan ke buruan hayu. Borangan-borangan teuingnya juga tuh kosongan kalinya. Ih,
ari maneh teu beunang bisa dibawa badang nya. Aing mah yeuh atuh dibarengan ku kami. Najan sanya nama sieun. Tapi amu emeh tungtungna mah daek maturan ka Bahdira. Nanti kaluar pikeun ngayakinkeun kajadian nu diburuan. Nah aya jelema atawa ngaso heula para mitra ngaso. Imas meminang cerit ngaguk-guk untung nama Cipano nepi ka saat.
Maaya tibang tingaru, pisang harapan kusuk maknu satia nungguan dirinya. Para mitra sadaya. Hari kakring telepon di sada, kabehanana curinghak melahmi imas yang suk magetin cauringhak. Terus carang katulun tiluhur bupet katanya jemaat. Tiluhur tempat sare kebat katengah imah nyampulkin pasukarta jemang anto. Atu pasukarta para mitra. Amalite tutot, meniti tuturubun ngangkat gagang telepon. Kibelah dituka denge sorang lelaki ngomong sorang nagonggong ngandung wibawa jeng sima. Sukarta, tentu anjen lengiten ku pamajikannya. Cekudu salempang pamajikan anjen air kuri. Sadiakin duit 100 juta, disukani telepon deng. Kertak, terus adanya gagang telepon, dibelah ditu ditunda para mitra. Kletrek, kertak, pecah. Lepas. Atau para mitra, aku pasukarta kaci dari wasunana, sanggris emah ngadengin ubiya nelepon. Telepon nyebutin kayaan Bu Maryati, bari tekabur manehna tatanya naon-naon. Bari bangun leles lungse, talia tangan pangerasa gagang telepon ditunda deng. Terus muruk ke tempat diuknya imas, gancang tumanya ha ke pasukarta. Apa telepon bisa? Apa? Para mitra. Harita pasukarta ngejawab. Ngejawabnya kuhuman gelar pasukarta angur luhlah bangun bingung. Ini sepasnya bingung, Pak. Apa saya sahurkan menawi abdi tiasa ngebantos karena karotot apa maha sahurkan tisaha? Telepon tenemet apa? Sukma tuntung ratumanya datuh kawawa ku panasaran. Hayang geranya. Iyalah, sigana lalaki nuna pontenya. Yang bendes ke kuminya kumang saat yang ke pontes ngujar. Naya pekuat pakai cang juga istri ya terlebih itu ayah juga. Mang amplop getumanya. Bari mencerong tengicip-nicip kan jadi dudungan hari tata. Pasukarta rumahu bangun anu senggah jengwega. Rekma jawab kana penanya tinggi ima. Sukma jengang amplop. Tapi nu dipikir-pikir manehna asa kaya salehna mun dibejakeun kitu. Alah pokoe nyarita. Aya lalaki nu telepon deh kalayan manehna teu ngabejakeun ngaranna. Kutan nya saha tuh? Yang raja emang dirusiakeun malah mah tong borong ngaran imah padumukan kitu dibejakeun. Upami kitu mah sabas aya maksad anu leres atuh, Pak. Mun maksad teu leres memang itu salah-salah teuing cariusan jang sukma teu ujang. Jelas teh ni jahat Pak. Siana mah kitu najan yakin 100% mah henteu tapi lamun ngabandungan karena omongan tadi tina telepon matak ngagebeg keur atama jeung sukma, jeung sukma. Ari kitu kumaha teh cariusan jang nu alim nangkeun nami sang bumina teh Pak? Ada saran abdi yang terang? Manehna nerangkeun. Yang ini menghidap ayah dina cekalah manehna, kalian urang kudu nyadiakeun duit ke dina 100 juta. Hah? Ibu? Bakatin kudu was para mitra. Nyimas kontan harita keneh kapiuhan teinget di bumi alam. Gacang dikadengkeun kana lahunan sukma bari bitisna dipencetan kumang emplok. Hanya katin rangkeun saha-saha nanya. Cacakan pemitraan sahasarana jeng urang mana urang mana nama urang gawis gampil kanong nyusulud napa. Mana nage si janama tebodoh lantaran tangtu butuh ku duit tangga mana nage itu peta. Jadi ayin nama alasan anak ku kanyawang ku urang yen tangga mana nage nyanak ibu. Nyimas teh lantaran butuh duit gede dari carana nu gampang meras teh ya. Jantan insyalamatnya mah insyalamat juragan istri itu kan? Tanya mang amplop para mitra bari kelasmu anak ngomong na hari tadi. Para wargi sadaya ngaso hula ngaso ngaso.
kitu kumang amplop harita. Pasukartana jawab, tanggu selamat nomorin amplop. Nya urang duakeun we, sangkan aya dina kasalametan, ulah aya gangguan naon-naon. Cenah eta aya dina cekelan maranehna nu jahat, muga-muga ulah nepikeun kangalaman siksaan naon-naon. Ira kedaya nu cenah patu kalis artos teh. Teu disebutkeun ku ira-ira nama ujang. Nya nyebutkeun yen mana isukan bakal nelpon deui ka urang kitu rajang sukma. Jadi ku aya na geus puguh ieu mah keur saheulaan mah urang tungguan telepon ti eta jelema we. Ulah wakan ngan ibuna ka tempat jeung ujang. Nah tulang kuning saya pernah laporan akan berwajib pak supaya ngasongkin usul tapi gancang pak sukar tanggalan panas mata pulang ujang najan kumaha soksin etanu jahat nekad namun urang laporan kumaha alamu ngepika nekad mergasa ibu murun urang-urang ken nucilakana enten dari dicumpun aku apa kepalain aku jami teh duit harta dana jeung kakayaan bisa diteangan gantina. Tapi nyawa kan eueuh sarepna jang sukma. Jadi naon hartina duit loba, harta dana loba, raja kaya loba lamun dibandingkeun jeung kasalametan jiwa. Hayeuna mah canak geus latah basi nyai si ka kamar. Sareukeun dilebet ujang. Mangapa? Pergeunyeun nyimak digotong deui ku sukma jeung amplop dibawa deui ka kamar. Bari terus dibubuhin kuduaan. Najan di perancangan jeung di jampean ku meng amplop tapi imas ngalempreh we. Dina kaayaan bangun ku hapoara parna. Leuwih parna bakan ka mariputi. Pantes ku tibutana kaayaan imas sabab jadi pohara deukeutna panjari ini. Batur teku kumaha lamun dina nangis ka susa. Batur sini jajatkeun ka suka jeung sini bagi ka tinggaraan. Ayeuna bet eueuh di dieu nyata pisan geuningan aya nu nyuli kudu disadiakeun duit gedena 100 juta. Lain duit pangaji saeutik saeutik apa duit sakitu teh. Jebul pasukar ka nyampurkeun ka jero. Sanes leutik nya teh jang. Datang padahal alah. Nya kumaha amplop cing atuh wadinya jampe mah kumaneh. Kusujanan we, maneh boga pepernian mah jampe we, cek pasukna. Uyuh, pantes ibaratan ku manggil ke si jihad tapi sebentar so. Mang amplop penyusutan ke sang binataran, yang ada dapeling kelas muharudan. Jadi ya tangku sadar, mang amplop kun, aku tungguan hula ada muanau-naun. Hai jang sukma, mangguli hujang teh, pasukar tatungannya kasukma, mau apa? Buka ingin mengatakan periuk di wartas pula kepung tangan serentung didi. Nah, tinana dari mu'alma, ina gayahna apa titip sinyanyi? Apa rekaluar hula, ayo penting? Nah, apa? Sinyanyi sarang banget, cukup beli berangkat angkat tenaga lah. Belang angkat nyari lama. Memang tersalah, omongan yang amplop. Najan kumaha ngerasa ngelang, mentep menjadi gunungan ini serangan dari binaka yang kekurban. Binaka yang kurban rung dipikiran. Nah, itu bisa lempeng, amplop, dan walila. Ning bareng ngejeng jang sukma, bisa aja nangan-nangan di dia, pada ningalkan. Kan silaka, ya itu jang sukma, di kandung nilai ku apa? Mana tak? Cek des kami kan ke sukma, mah. Jun kamang amplop, pasukar tak keluar di tijerok kama. Ini mas terus ke kamar manihanana, dan sakibumi terus keluar di kebak keburuan. Ngeluarkan mobil tina garasina tekung sinila geus ngegeleser mobil kaluar ningalkeun buruan maju ka kulon. Sukma jeung Mang Amplop ngaguguling duaan di jero kamar tungguan Nyi Imas. Masih keneh ngalempreh teu inget ngabumi alam. Sedengkeun kaayaan geus ngagaluh ka wangci subuh. Dina kaayaan keur patinghaleuleung kitu teu kanyahoan. Seor palala kana suhuna imah. Jika ia kesukung murah di sorangan lima ralak. Jelasnya kerana puskin simpena puting harita. Para laknya kedua kalinya. Kadengnya deh. Karena kentengnya sudah lebih lebar datang tadi. Kadengnya leluhur kamar dipakai cari cing ayin aku sukma. Jum kumar. Sukma jemang amplop ketika curihan. Ngadengnya suara anupatin para lak. Karena kenteng deh. Enak memang.
Muka tu jang. Ih, nak mana? Mending ada kena pilih ke ujian jang. Obah yang mau dia jang. Amplop ngomongnya di barengan kujung bibir gini jang sadar rupa bangun benar-benar mangi kasih. Ah, mana borang nane atau antasan di dinya. Adi berkan jero hula. Cek ke sukma bari nantung saya ga rek keluar di jero kamar. Bari keluar hula sih. Ini dari ayam kan jat lah. Maksudnya dari jangan jatuhnya sekalam tapi keluar maksudnya begitu. Kami dan jangan gini ya, uang bawa perubahan. Sini ayam nang-nangnya, jatuh tengah dia, jangan. Mungkin sewaka tidak. Cepan amplop mungkin ditinggalkan kusuk. Tenang weh, aku mau nama aku nama iyo, pirage pada keluar sekedar pantasan. Ih, mungkin mengenai aku mungkin ngalami deh. Ya tu, saya cuma keluar di kamar kebab keburuan, rumah gedung Pak Sukar. Nasohila para mitra sudah nasohila nasoh. Untung nasib masih sibuk.
puluh tangan mang amplop, terus pelitan utah putih di pengkotan di paralipahan, alra'u hatina malahana. Tidak dikerjakan yang ini, takdir kejenang dipungkir, kadar kejenang dipinggar, mang amplop ketika hantin. Raga menyalku nyawa, mang amplop mangat milih kajati mulang ke asal. Kau urbahi tare, tidak mengdongeng tinggi dongeng silang itu makin hapun berkasihku. Tanah ini jengkan tindai.